Pakean ya. Mung ah, keur haroream. Buru atuh. Mung ah, buru hayang karaoke keur rudet kieu mah. Rudet kunaon? Sakitu loba duit oge angger rudet. Wow. Rudet mikiran percintaan. Sigahna abi mah jeung kabogoh ayeuna mah bakal putus. Ece mah geus putus deui wae. Sugan mah ece mah bobogohan teh siga di sinetron, loba anggeusanana. Daripada rudet. Kamari putus jeung si Jaka gara-gara hampang leungeun. Mangkukna putus deui jeung si Ohim gara-gara mau kebon kacang batur. Eh, ayeuna putus karena naon deui? Kesel atuh da Ce, keluargana ikut campur wae. Atuh Ce, ayo edek serius mah deketan keluargana. Ah, moal bisa. Justru lamun dideketan diomongeun. Atuh lalaunan ngadeketanana. Angger moal bisa. Nah, saha kitu anu osok ikut campurna? Pamajikanna. Pantes atuh.